alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim asyhadu anna muhammadar rasulullah usikum wa nafsi bittaqwa Allah faqad fazal muttaqun tujaluju kama amara Allah ta'ala bihi min sakin wa tasrim bi sanya ada malik wa yuli yang dimani angkah tukala jalan Bismillahirrahmanirrahim. Ada malik saya nikahkan dan kawinkan kau kepada Yuli Yulianti anak kandung saya dengan mas kawin berupa emas seberat 10 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya kawinnya Yuli Yulianti binti Bapak Ade Supatman dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Rumah saksi satu. Sah. sah.
cundukan waktu indah mansa adang ayeuna geus laksana mama ngudunaan mencari pamajikan mama nadapi doa di abdi manawi mama adang sok sahkeun hancur indung tah ayeuna mama adang sejak sungkeun nadapi hapunten samudaya kalebatan Alhamdulillahirabbil alamin. Ada kuris anakin anak kami. Anjeun ayeuna geus dewasa pintu ieu. Brang kasih kuris anakin. Berlawan rumah tangga sakinah mawadah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Sok hapunten samudaya kalebatan. Dina dinten ieu abdi jadi anak mama dan abdi udah kan jadi indung nyata mama abdi ulah dibilah-bilah ulah disarasahan abdi yang dianggap putra mama pribadi dina danget ieu mama abdi tidak didoakan sok mama geura doakeun menjadi mantu menjadi anak dina poe ieu anjeun geus jadi salaki pamajikan brang geulis anaking kasep didoakeun ku mama geura ngawangun rumah tangga nu bahagia. dina sawer atau dina koin aya kupon sawerna teh biasa didironkeun ka panitia. Rupiah hadiahna aya pilih 12 pintu. Oke ya kulkas berwarna. Nuhun ya. Terus didironkeun. Ayo keneh.
Alhamdulillah